Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate malati ati dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun riya jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari dipiring ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah saja husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipika cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap miwah di luhur mikanya ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladeun figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekal sunnah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana teu ungut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan. Para asatidah kori-koriah mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI miwah santri nu kusim kuring dipihormat guruaneun pikeun sim kuring ais pangampih pupuh lemur kades kadus RW RT BPD LB atur LPMD ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang jawabanana hayang untung. Lamun bapak ngawangkong jeung tukang tani kunaon make jeung tani jawabanana hayang hasil. Lamun aya jelema gering indit ka doktor kunaon make jeung ka doktor jawabanana hayang sehat. Tah ari ibu jeung bapak ngariung di ieu tempat cenah bejana rek pangaosan ai pangaosan sebenarnya hayang naon. Ari pangaosan sebenarnya hayang naon. Lamun jelema gering indit ka doktor hayang sehat, lamun dagang hayang untung, tukang tani hayang hasil. Tah ari ieu pangaosan sebenarnya hayang naon. Bisi hayang panggih jeung urang. Ecek ibu pangaosan teh hayang menang ilmu tah kereteg ecek hate geus siap acan lamun Allah nitipkeun ilmu da teu saeutik jelema hayang ilmu aya dititipan ku ilmu ngadon sombong ku ilmuna. Berarti ieu ilmu teu cocok jeung fungsina. Ilmu teh ngapung di awang-awangan euteup teuing di saha. Dari jelema nu bakal kaentepan ilmu kudu siap jeung wadahna. Bisi urang teh hanas di teteangan ilmu aya geus beunang ngadon sombong ku ilmuna atuh cilaka eta ilmu ngagebruskeun kana jurang kahinaanana. Well. Tah ku sakitu heula ngomong panjur rada ungeuk jelema teh. Sabab dibawa kana tugasna ari ilmu naon? Ilmu teh al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya urang kabeh baroga ilmu nganu eueuh teh oncorna matak teh saeutik jelema baroga ilmu tapi hirup poe-poe. Da kabeh ge arapal ilmu tahajud ngan ditempetina kicep kieu kicep baru ki hees atuh da. Da kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah nah fakir miskin diarantep. Kabeh ge nyaraho ilmu watasimu bihablillahi jami'a gerak tanyakeun ka ustad nu mana dalil naon eta dalil nyarek pasea tapi nah ustad ge pasea wae
Apan ibu ge apal kasalaki kudu hormat tapi nah duit leutik jadi lain urang nu teu boga ilmu da Allah nyiptakeun manusia teh jeung elmuna nu eueuh teh oncorna tina eta ilmu. Saha atuh jalma nu bakal kaoncoran tina ilmu eta? Jawabanna ngan hiji, qalbun salimun, jelema nu hate bersih. Sabab Allah Maha uninga kana rasiko jeung kaayaan hate manusia. Keur mah hirup bodoh katambah geuleuh ka batur komo pinter moal teu ngaleyak batur. Aduh. Keur mah hirup sangsara katambah tudang-tuding wae ka batur deuk beunghar kumaha hate ruksak kitu. Batur beunghar dituding nyegik. Batur beunghar majarkeun nuyul, maka harta moal euteup di jelema nu goreng hate. Sangsara wae ngewa ka batur komo beunghar kalah kabeuki sombong dina hirupna. Weh. Mata katantuan hirup manusia punten gumantung eusi hate nu sabenerna. Bener. Well. Mata hakikat hate mah qalbun salimun, hate nu bersih. Lamun jelema geus hatena bersih bakal cicing dina angka kosong, ai kosong teh teu boga naon-naon. Bisa dibisakeun, alus dialuskeun, pinter dipinterkeun, daek oge didaekeun. Tong saban ngaku diri urang nu pinter, urang nu alus, urang nu daek, lamun ku Allah teu dipinterkeun moal jadi naon-naon. Ari urang mah jujur karek pinter ge, yey, geus ngarasa diri pang pinterna. Berarti pinter ngadon mawa kati kusruk kana kasombongan. Moal jelema pinter tanpa ku Allah dipinterkeun, moal daek tanpa ku Allah didaekeun, moal bisa tanpa ku Allah dibisakeun. Mata ke si hate jelema nu alus mah kosong teu boga naon-naon. Nana gerhana capetang dina nyarita cabut capetangna da teu becus naon-naon. Mata hakikat hirup saha atuh urang teh da ieu teh nu hadir teh palsu atuh. Cicing bisa teu percaya ieu nu datang kabeh ka dieu asup kuring sorangan ieu teh palsu. Sagelis-gelisna ibu di lipstik di wedak aya kuring kabita teu. Naha kuring apal deuk pangaujian pasti dangdana, geudeg kaluar pasti make parfumna, deuk ngaos pasti make baju pang alusna. Tah palsu coba di imah daster merengkel. Kaluhur atuh baju nage bolong bari kancing nage warna-warni jiga parte coblos. Tah aslina urang teh saha? Nah ieu nu dilalajuan ku batur, nana gerhana teh nah ieu aslina teh lain Pak. Nu leuwih apal kagorengan kuring adalah diri kuring jeung Allahna. Nu leuwih apal kaalusan kuring iwati kuring jeung Allahna. Matak tong boga pangaruh dipuji batur entong asa kapuji da Allah mah Maha uninga saha urang sabenerna. Aduh. Gerasa hirup ukur disebut. Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, aya bangga mung. Disebut ustad ngadon era, nama kejeng era sieun teu akur jeung gawe. Apan ustad kiai ajengan teh boga gawe warasatul anbiya, pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting, baru sampean ladang tahajud. Urang ngacung ustad mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud? Lamun mah di Jampang aya nu ngalaman baru, punten lain tahajud eta mah asam urat. Bawa kana tugas sesebutan teh gerasa. Nabi ngawariskeun ilmu bager, ya Rasul aya korma, pan korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Nana gerhana cenah ustad penta jamna dibikeun moal. Tuh awak pangaosan hatena mah suudon kieu. Mata kurang teh ternyata karek disebut batur. Di luhur aya pejabat, cek saha pejabat, cek rakyat. Jara di pejabat eueuh rakyat nyarek mingpin cucungu. Eureun rakyat tong nyoblos jadi pejabat moal. Heuh matak lain rakyat kudu hormat ka pejabat, tapi pejabat kudu hormat ka rakyat moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat. Nu jadi pejabat tong legeg-legeg teuing tanpa rakyat saha maneh. Bener? Matak hirup naon rek dipake alat kasombongan sakadar disebut. Hareupeun manusia adalah pejabat. Gening hareupeun Allah mah bisa jadi bangsa. Matak nu ngaran pejabat nu alus ragangan kahayang rakyat. Rakyat teu butuh janji tapi rakyat butuh bukti. Rakyat teu butuh waos nyorocos nu penting mah seueur buktos. Ulah paribasa demi rakyatnya rakyat teu beunghar ukur silaing ngungkul atuh. Aduh. Matak hirup teh geuning sakadar disebut batur. Naon rek dilegegeun.
Ibu gelis punten ulah gumelis. Da gelis teh 30 ka handap, 30 ka luhur mah pan geus dicabutan ku alo gelisna huntu ala lunger, panon geus ruam, buuk rada bodas, lempang rumangieung, eudek gumelis keneh. Lamun aya budak ABG umur 20 tahun datang kuring sarangeo Pak Ustad, antep. Ngan lamun ini sarangeo Ustad, cekek. Geus teu usum urang geus kolot cuman til wae dan nu ngaran kagelisan mah babari ruksa. 30 ka handap gelis, 30 ka luhur mah geus eueuh nu ngaran gelis. Boga budak hiji gumelis, 2 cumentil, 3 pakusut, 4 awut-awutan, pan boga budak 5 mah budeg-deg awak ngebeukahan. Kasus nomor hiji teh beak ku sorangan, salaki menalakop kana tabeng da kaseredgeun. Sigeung ku salakina gede-gede teuing awak teh belenyeng ka kantor desa senam, 2 tahun senam lain langsing kalah kebeuki meber. Nah beres senam goyobod comro misro liliwetan ongko toong salaki beki meotan mikiran hutang urut baso. Matak manus anu alus nu hade-hate teu weleh narimakeun. Entong ngajugjug nu jauh neang nu angga bisa teu ka udag korehkeun nu deukeut bae na awak urang. Jelema teu boga imah teu maot, jelema teu boga mobil teu maot, jelema teu boga sawah teu maot, tapi jelema teu dahar pasti maot. Tah lamun deuk bersyukur ti nu leutik heula ngarah datang anu gede. Ieu mah nu gede di udag nu leutik poho. Kahartos. Bisi nu di udag teh urang mah gedong, mobil, sawah teu sok poho. Kanikmatan anu sabenerna nalika jelema boga gedong, boga sawah, boga mobil teu bisa dahar. Memang dahar teh hal anu leutik ngan lamun urang bersyukur ku bisa daharna maka bisa ngadatangkeun nu leuwih gede. Dahar jadi tanaga bisa kabeli sawah ku bisa usaha. Dahar jadi tanaga bisa nyieun imah, dahar jadi tanaga bisa usaha keur meuli mobil, ulah mikiran mobil sawah jeung gedong. Pikiran mah nu leutik we heula. Matak manusa mah pek geura tarima. Tah awak ibu geus arus ti bareto tarimakeun. Ieu mah halis geus alus teu narima kerok ganti ku patlot. Balik ti dieu pasea jeung salaki leungit hiji. Bulu panon geus alus sambung eluk-eluk ka luhur. Atuh nempo urang teh ti kajauhan kuat jiga nu berat kiceup. Pantet teh ngarerepot diri. Balik ti dieu mawa motor. Atuh angin ngagelebug nilep bulu panon duanana teh kusruk kana susukan kakara ya Allah lain Allah dudut bulu panon. Ulah geus cilaka noding Allah. Matak jelema nu alus innallaha ma'ana aslina urang teh saha innallaha ma'ana mun hirup geus bareng jeung Allah ta eta ngaran manusia. Urang macan jadi hamba Allah bisa jadi karek jadi hamba nafsu. Jiji urang sok nyarita disebut hamba Allah. Mana hamba Allah? Ngaran-ngaran hamba Allah sifatna kudu sifat Allah, kahayangna kudu kahayang Allah, keputusanna kudu keputusan Allah. Kanyataan mah urang mengaku hamba Allah nafsu bungkul di gugulu. Emutan pokokna mah ieu bahasa. Bener? Ibu jadi randa ngora-ngora, budak jadi korban cerai heueuh. Nah anu ding Allah. Da sebenarnya lain Allah nu salah, ibu nu goreng adat. Da salaki hayang anu soleh anu dititah gampang ngagugu. Ieu mah pan lamun gurger jeung salaki teh hilak dasar bebeakan ngomong oge si bagong kitu ka salaki. Kumaha cek salaki naon maneh nyebut bagong berarti aing sapeupeting hees jeung bikangna. Kumaha cek anak mamah bagong bapak bagong ari abdi ya anak begujang. Rag-rag talak budak korban nah anu dituding Allah. Kalakuan urang anu garoreng nah anu dituding Allah. Dalamun hirup jeung Allah innallaha ma'ana hirup barang jeung Allah mah ala bidzikrillah tatmainul qulub hate bakal jongjon lamun salawasna hate nyantel jeung pangeran. Ibu ama ka salaki tinggal wirid ama ka salaki tagogeun beungeut ibu ka beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah ama keneh cekek saeutik yasin pan salaki teh nangkep bari maca ayat kursi disangkana jurig cai nu asuh gebro duit 2 juta tinggal ngajawab ku ibu bari centil sadaqallahul adzim. Duit menang rumah tangga anger budak teh jadi korban. Matak manusia nu bareng jeung Allah itulah nu aslina manusia. Matak mana anu disebut hirup bareng jeung Allah teh mana. Nah ieu pangajian jeung Allah teu percaya. Ieu pangaosan jeung Allah teu percaya.
isuk aya kendai pangaosan nu ceramahna kudu ustad setempat mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna geus kajawa berarti ieu pangajian lain jeung Allah jeung naon panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok sok ngaku mana Allahna ieu pangajian teh mana nana gerhana nah ceramahna jeung Allah ulah waka percaya ulam deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal tuh suudon deui lamun kuring nana gerhana di ulam ceramah tuluy teh dibayar tuluy kuring teh datang geus catat ku Bapak berarti ceramah kuring lain jeung Allah tapi boga tujuan lain ngaranna duit mana jelema nu bareng jeung Allah teh hayang nempo mata kuring kikieuan teh can pangih jeung jelema nu bareng jeung Allah teh acan dalamun hirup bareng jeung Allah sifat Allah 88 ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mumin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabar ya Mutakabir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahar ya Wahhab ya Rajak ya Fatah ya Alim ya Qabid nepi ka ya Sabur buktikeun sifat Allah na awak urang ayat Allah teh Rahman Rahim maha welas maha asih cing atuh ku welas jeung asih Allah Bapa dihargaan batur lain Bapa nu berharga tapi Allah nutupan kagorengan Bapa coba lamun ku Allah dibongkar kagorengan urang cantang tuh manusia aya harga dirian ku Rahman Rahim Allah Pak bener ibu ibu dihormat batur lain ibu nu terhormat lain mata tong gila hormat sabenerna Allah kunyaah ka ibu ditutupan kagorengan ibu coba lamun dibongkar kagorengan urang sararea cantang tuh na gerhana dihargaan batur bener Allah nu boga manusia nutupan aib manusia da ari manusia nyokelan aib manusia ari si eta makhluk ti mana cicing kudu rada asup kana mastaka Allah nu nyieun manusia Allah nu ngajadikeun manusia nutupan aib manusia coba manusia nyokelan aib manusia tinggal nanya ari urang hamba Allah hamba saha lamun hamba Allah niron atuh kana sifat Allah geuning kanyataan mah ngaku hamba Allah ai kanyataan hamba hawa nafsu batur nyen gedong nyeri hulu batur meuli mobil retug angen batur meuli sawah muntaber atau batur meuli motor modar nu kitu hamba Allah tinggal teangan makhluk Allah nu diciptakeun ku Allah nu boga sifat sombong saha kahartos meureun ku Bapak ge mata kurang disebut hamba Allah hampura jauh keneh Allah teh Al-Ghaffar teh maha pengampun sagelo-gelona urang satu balik-balikna ibu satu gejeurna sararea anger tubuh ilallah taubatan nasuha hei manusia tong kalangsu dina doraka jeung dosa kami nyiptakeun sawarga keur jelema nu daek tobat tuh doraka urang asal ku tobat ku Allah rek dipupus Pak Allah mah maha pengampun coba manusia Allah ibu boga salaki bareto kumaha keur boga salaki alhamdulillah caroge abdi mah jujur bekti karep kapangih we salingkuh pangih na uleman ka dieu tong deukeut jeung nu gelok nah ari baheula pedah keur ngahiji nyebutna moal aya nu pangkasepna iwal teh caroge abdi tapi nalika kapangih kagorenganna kumaha cing ibu diuar-uar diomong-omong kagorengan salaki urang padahal pernah sare jeung urang nya ceuk urang ge kapangih matak jelema anu hade-hate ikro bismi rabbikal ladzi khalaq geura baca ku anjeun dua ayat nu berbeda hiji ayat Allah nu tertulis Quran ngaranna dua ayat Allah nu tercipta alam dunia disebutna bangsa urang pinter maca Quran ngan teu pati pinter maca alam akhirna na agama kuat ngan ekonomi seuseut pinter maca dunia ngan teu pinter maca Quran akhirna dina ekonomi alus ngan sombong mata keur umat Islam sebenarnya pek geura buka jeung baca dua kitab nu berbeda hiji ayat Allah nu tertulis Quran ngaranna dua ayat Allah nu tercipta alam dunia Cina nempo reungit pan nyiptakeun anti reungit obat nyamuk pan loba jelema urang Cina nepi ka beunghar kunaon ku reungit mata pangih jeung reungit Cina mah ngahormat nuhun pan bangsa urang pangih jeung reungit gelut Cina ini ke pelabuhan Ratu nempo budah laut dibawa ke negarana berubah jadi keresek bangsa urang ini ke pelabuhan Ratu piknik beat 1 juta sesurian di ditu jebleh di imah beak duit kahartos geura baca ieu alam teh geura baca mata hampura ibu ulah ngarasa geulis ulah ngarasa sampurna ku hayam ge eleh
hayam buluna ditek-tekan pulas warna bodas kok ngaranna lemur sim kuring pan juara internasional pan aya beulening tukang ngebugan kok saha Taufik Hidayat lemur kuring teh Pak ngagebugan bulu hayam atuh dagingna sumber gizi endogna sumber vitamin ti kotokna pek karungan malas ribu teu saeutik jelema beunghar ngabanar adu atuh tulangna apan ieu kaum sebelah eta hayam kabeh manfaat coba awak ibu segelis-gelisna enjing-enjing ngenog teu nenog ibu di warung ancur harita keneh matak lamun manusia teu ngagugu ka Allahna hampura nasaha nu rek digugu ku ieu diri manfaat naon awak kurang bener ya tuh lalajuan orai ieu pangajian teh Pak hampura punten bisi statusna jiga orai pan orai teh ganti kulit ngan ngaran anger orai kunaon pengajian urang batur pepati resep punten pengajian urang karek sebatas orai ganti tiung ganti baju ganti penceramah ganti majelis ganti masjid pertanyaan ganti teh jeung hatena nu kedul anger nu pedit anger tatorojol anger hohoa kasalaki anger poporongos anger ngaji nu mana nu keur dipigawe well jadi karek bisa ganti tiung ganti baju hate mah teu ganti-ganti nu goreng ka batur anger nu geuleuhan anger nu pedit anger nu kedul lebok eta teh lalakon hirup matak Allah nyiptakeun alam teh baca tuh aya sawah baca ku bapa sawah sakotak di jerona aya belut di jerona aya tutut di jerona aya eceng di jerona aya genyer di jerona aya pare nu ku bapa dipelak pare tapi naha eceng teu dipelak bet jadi cicing urang diajar mikir nu dipelak ku bapa pare naha eceng teu dipelak bet jadi artina na awak bapa teh ku Allah teh dititapi surgaeun Pak tapi naha pinarakaeun sok datang sorangan matak musuh lain batur musuh lain tatangga musuh lain baraya gerak elehkeun musuh nu aya na awak urang hawa nafsu ngaranna bener tina sawah ngajina ge urang kadang-kadang jelema teh pan sok aya nu jiga belut gawir leueur ari keur hayangna kuat bete ibu-ibu 11 abdi lamun abdi geus jadi insyaallah geus jadi mah anjir kuat mopohokeun rakyat si belut tuh kitu mah nada urang ngomongkeun belut aya deui jelema teh jiga tutut tara ngomong teu boleh jempe pelenung beteungna eueuh bapaan si eta mah sawah sakotak kaidak ku si eta batur teu nyaho katempona bager katempona alus teu apal si eta pinter pisan ngajaga rahasia dirina pare aya nu bener pan tungkul pare beat kuwiit pan jucung lamun bapa hayang apal jelema nu boga ilmu leuwih luhur ilmuna leuwih tawado dina hirupna ngan lamun jelema eueuh ilmuan sagala nu akang geus eta paingan cek Umar bin Khattab ilmu dibagi 3 hiji jelema nu wawuh kana ilmu 2 migawe ilmu 3 jelema geus cicing jeung ilmu cing aya urang karek ka mana tah Pak jadi jalma dina ilmu teh aya 3 hiji nu karek wawuh kana ilmu cai kolomeran ge dianggap lautan ngebah laleur ge make bom eta laleur make jeung dibom atuh laleur paeh urang paeh pirang ngebah laleur jadi jelema nu karek wawuh kana ilmu galak ka batur rujit ka batur cuak ka batur ngebah laleur ku merim akhirna cilaka ka awak sorangan aduh geunah ya ceramah loba nu ungeuk demi Allah itu teuing naon ungeuk teh apa teuing tunuh teuing ngarti ibarat bapak nyokot lauk dina akuarium teu kudu make useup teu kudu make eupan teu kudu make jajar leutik teuing nyokot lauk dina akuarium tinggal nyokot tapi nalika bapak nyokot lauk dina lautan nu lega jejer nu alus eupan nu hade tanaga kudu bedas jatah jelema anu karek wawuh kana ilmu punten asa diri pang nyana asa diri pang alusna jugaul kanu di tengah bakal ngarasa diri pang bolohona aduh
kahartos ya. Tah kedua jelema nu geus migawe ilmu, ternyata lamun jelema geus migawe ilmu leuwih luhur ilmuna, leuwih era ku ilmuna. Kuring nana gerhana nyaho dari sedekah, nyaho innamal shadaqatu lil fuqara, apal. Tapi penting ieu kuring lain praktek sedekah, naon justru sabalikna ngadudut. Saha nu bakal sedekah? Nu ngulem. Nu hajat engke teh beres teh bakal gegembol abdi teh ibu, amplop ongko dus ongko, tah eta teh ngaranna sedekahna. Heupanana gerhana apal dari sedekah, uninga nah atuh beuti tampa butuh. Jadi jujur ilmu urang napel jeung pangabutuh. Watak musuh teh lain baturnya, awak urang. Situ percaya. Tanu katilu dina ilmu teh jelema teh geus bisa cicing jeung ilmu. Lamun jelema geus bisa cicing jeung ilmu, da tara loba ngomong, nempok anu salah tara ngomong. Batur lieur tara carita, tara hayang lalajo kagorengan batur. Da jelema nu geus cicing dina ilmu mah dirina teh keur ngomean kalakuan dirina. Asli ya. Matak sapanjang jelema saban geureuh kana ka batur mah can wabuheun kana dirina. Budak batur nu baungna nah ibu nu ngocobrotna. Kade tong gaul jeung budak si eta. Teu ecrem, ibu teu sadar, ibu ge boga budak. Hiji waktu itu eureun budak ibu leuwih ngaco, kumaha cek itu lebok. Napa non teh lalajo batur, napa non teh nempo kasalahan batur, teu sadar kana kagorengan dirina, matak jalma nu alus teuleum kana awakna. Saha urang sebener teh Pak? Saha? Nana ge ceramah jiga nu heueuh, nyoh ka yatim, nyoh ka miskin, nulung nu butuh, nolong nu susah, tinggal naik RT saurang, sae gitu ceramah teh kaharti pisan kudunya ka yatim miskin. Bener demi Allah, heuh aya nama kieu we amplop teh moal dibikeun. Terus keur naon? Urang bagikeun ka fakir miskin, kumaha cek kuring? Tong sok kitu. Kahartos itu. Matak poin katilu ilmu teh gawe. Semakin jelema luhur ilmuna bakal ngarasa era lantaran kurang gawena. Ya eta mah sok lah pikiran lah ku bapak teh kudu lieur lah. Sok ibu nyararaho bab ilmu mah kumaha palebah gawe. Gerak bisi teu percaya urang tanya. Ibu ai ngomongkeun batur dosa? Ai pepelotot ka salaki dosa? Ngahina anak batur dosa? Irhaba diriren. Sakitu we heula. Ilmu geus nyaraho tapi naha palebah migawe urang nepi ka hese edeukeureun. Kunaon aya naon nu ngahalangan? Matak nana gerhana teh produk gagal. Abdi mengaku sepuh, abdi teh produk gagal. Guguru di Ciamis, tepatna di Raja Desa, guru kuring Abah Dodo, baheula ceuk Abah Dodo, lamun maneh hayang jadi penceramah kudu bisa ngeureunkeun hujan. Cita kumaha Abah? Sok ngadoa, ya Allah rireunkeun hujan kitu. Abah mah pandek turun, ya Allah rireunkeun hujan. Bener Pak, raat hujan. Iya muridna, ya Allah rireunkeun hujan. Tuluy turun jibrug Pak. Mata kuring adalah produk gagal. Bah, ari Abah bisa kitu ai kuring henteu, ternyata dibukakeun ku Abah kade bisa aya hate pengakuan diri keneh nu diaku lain Allahna tapi dirina. Berarti aya saeutik kasombongan keneh sehingga doa teh hese diijabahna. Heuh Ibu. Geuleuh aing mah teu da. Boga kongkorong ge pira ge 20 gram kuat jiga nu 1 kilo dongkok. Tinggal teh dieu nepi ka dieu gigibrig jiga nu setruk. Hayu geus. Asana naonan di kitu-kitu. Moal mungkin disebut beunghar tanpa aya hirup si miskin, matak jelema beunghar kudunya kanu si miskin lalajoan jasana aya nu maot pangheulana nyokot pacul si miskin, aya nu maot pangheulana nyokot pasaran si miskin, titah tahlil 100 poe si miskin tara eureun. Matak lamun di dieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna mangga nyeun kuburan sorangan. Atau eueuh nu nganterkeun ka kuburan tungguan jam 8 buntal ku bapak jug acolok-acolokan sorangan. Manusa butuh ku batur ulah coba-coba goreng jeung yo urang buka. Manusa butuh ku batur ulah coba-coba goreng jeung teu naon dibuka sok. Bapak make kopiah menang saha? Menang batur Pak, baju menang saha? Sepatu menang saha? Imah menang saha? Tuh ibu ngalahirkeun di tulungan bidan, bidan teh saha? Bener Pak?
Ibu maot dikubur ku saha, disolatan ku saha, dikurebkeun ku saha, ditahlilan ku saha. Naon alasan urang kudu goreng jeung batur sementara urang hirup butuh ku batur, tong munafik hirup. Aduh. Ibu make tiung menang batur, make baju menang batur, selop menang batur, nyeun imah menang batur. Ibu ngiram ge menang salaki. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Tak iya no beres pengajian bakal dicarekan salakina tah. Moga jeung ibu ngiram menang batur. Cilaka ya. Kata balik ti dia salakin naon tadi make jeung menang batur. Tak aku dibawa ke barak TNI itu. Kan kayak orang bejakeun Pak Dedi ya. Matak Pak, naon alasan urang kudu goreng jeung batur? Mangajieun alasan. Maruk teu berat jadi jelema beunghar, malahan mah genahkan nu sangsara. Di dunia nu sangsara direret ku juru panon eueuh hargaan, tapi di akhirat justru nu sangsara jadi saksi keur harta jelema beunghar. Matak nu beunghar kudu nyaahkeun nu sangsara, engke nu beunghar ditanya, "Ti mana harta?" Dipake naon? Tau ngajawab, nu sangsara datang, "Gusti, abdi saksina hartana dimanfaatkeun keur jisim abdi." Gusti, abdi saksina hartana dibikeun ka diri abdi. Nu sangsara jadi saksi harta urang, lamun nu beunghar bager ka nu sangsara. Nu paur mau nu beunghar kumaha? Ti mana harta? Dipake naon? Dipake nu sangsara, nolong nu sangsara ti surga. Wadul Gusti, dagor jelema kitu mah. Kartos RT dosana leutik tuh nu gede mah nu di luhur. Nah ieu jadi saksina balik jeung henteu pamarentah, ieu nu jadi saksi. Ditanya engke jabatan maneh dipake naon? Ieu. Waduh Gusti, bohong. Wah anjir horoream aing jadi pejabat. Ieu teh jadi disaraksina tuh. Bener Bu? Matak paingan lapan syahadat asyhadu abdi nyaksi an la ilaha illallah. Tak aya di pangeran angin Allah, tak aya sifat nu alus iwal sifat Allah, tak aya kahayang nu bener iwal kahayang Allah, tak aya keputusan nu terbaik iwal ti keputusan Allah. Batur beunghar geus jadi keputusan Allah, nu sangsara panas moal matak kabeungharan itu balik ka dinya. Nana gerhana jadi mubalik, 1000 jelema ngahalangan moal bisa Pak. Naha nyingeurepan takdir pangeran. Da kuring mah hirupna kitu hayang teu mu. Nah hayang jadi penceramah mau. Wayah kieu kudu ngocobrot di dieu. Jeung lapar, jeung ripuh, jeung esang, jeung capek aing mah. Barang datang juga langsung peletok tita ceramah, kudu mah tita dahar heula. Nuhun. Nah hayang henteu. Sok bisa anu hayang jung. Apanan ditempo ku Bapak mah mana merek mubaligna eueuh demi Allah. Dan ngaran-ngaran ustaz urang ge apa udeng badak gamis ngangsar sorban ngagaplek. Lamun aya ajengan kitu mungkin ibu bakal narangtung wilujeng sumping al mukarram ieu mah bieu ku babin mas jeung babinsa dipapageun di belah ditu well kuat eueuh nu assalamualaikum haben wel-welan ngungkung ti ditu nepi ka dieu da sugan aya nu assalamualaikum Pak Ustaz eueuh. Malahan belah ditu geuning aya warung cing teh Bu paling mana nu pangaosan kalem we cenah ustaz lagi bakal telat bari ka urang teh. Dipikir-pikir teh dianggap urang euy. Naha lantaran batur lalajo bajuna, lalajo calanana, lalajo penampilanana. Keun yeuh urang nyieun logika tina botol. Cicing kudu telek kudu telik ulah taluk lamun salah gancang tolak. Telek telik ulah taluk lamun salah ganjang tolak. Iya botol. Sabaraha hargana? Seberapa? 4.000. Lamun botolna antap caina piceun ganti ku madu tina 4.000 bakal jadi 100.000. Botolna ieu kan? Piceun caina antap botolna asupan madu jual ku ibu 100.000 lantaran di jerona madu antap keneh ieu cai nepi ka jangjangan belut anger 4.000. Jadi manusia teh ibarat botol gumantung eusi hatena lur. Kajian jelema geulis hasem beungeut mah hayang nyekek aing mah demi Allah tah talungkeun nu goreng patut tami ambis budi daripada nu geulis tapi harasem beungeut teu sararudi teuing. Bener rambut gondrong bukan pembohong leuwih dihormat ku kuring katimbang didasi make jas ari aspal diharakan.
Allah maha uninga karena keayaan hati urang Pak, mata kurang mah pupulasan hirup teh. Bener? Pupulasan. Aduh, jangan aku ceramah kieu lebih yang dipakai deui paduli tengah. Di Bandung kade teh buat hampir 8 jam setengah Pak. Nah ada nungurang teh Sukabumi ini jadi jampang mebes. Kan baik da geus takdirna atuh nu penting mah salamet sararea teu kudu riweuh nya Pak. Teu kudu riweuh hirup tong rungsing, tong capek, tong lungse. Nanti mah geun takdir mah ibarat ibu bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot tarima. Ibu bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot. Geus bae geus jadi keputusan Allah. Allah mah uninga kana kaayaan hate ibu. Lamun ibu boga salaki kasep seperti wayang Arjuna mun di ustad jigana gerhana. Moal kuat tah hate naha hiji bakal galak timuru, HP-na bakal loba dipariksa, telat balik bakal loba ditanya, galak timuru nya kasep nya beunghar. Coba jeung nu petot. Deuk balik heug henteu kajeun. Init-initan ibu jeung nu kasep bari beunghar, kurumuy budak parawan, rag-rag lipstikna dicokot ku salaki, "Neng, ieu lipstik." Kumaha cek si Neng itu? "Nuhun Bapak." Cek si bapak, "Sami-sami." Ibu abus ka toko, "Bu, bade ngagaleuh acuk." "Sami-sami." "Bu, bade selop." "Sami-sami." "Bu, eudeuh balanya moal." "Sami-sami." Kunaon ibu mah kejeung amek pira kadar salaki nyokot lipstik. Da kasep bari beunghar, sieun bogoheun ka ditu. Coba jeung nu petot, boro-boro lipstikna deuk ditutulkeun jor kawin jeung itu geus bosan aing ka maneh. Jadi aya hikmah di balik eta. Mun hirup maca ulah sok maca dunya, baca mah alam nu kadua ngaranna akhirat. Bapa dihina, bapa diledek, bapa dicaci, bapa dimaki, heheotan. Tong pernah ngalawan ka jelema nu ngahina ka urang, tong pernah ngalawan nalika urang dicaci ku batur. Entong naha mending heheotan sabab urang geus apal ilmu akhirat. Ceuk ilmu akhirat jelema nu ngahina sabenerna keur ngahinakeun dirina. Dalah si eta boga kaalusan dibikeun ka awak urang, tapi ka gorengan urang keur dipentak ku si eta. Matak jelema dihina, diledek, dicaci, dimaki, disebut bodoh, da si eta ge teu pinter, disebut kedul, da si eta ge teu daek, disebut goreng, da si eta ge teu alus. Moal matak jelema dipuji bisa ngapung, moal matak jelema dihina nepi ka pejat juga pepetek. Aduh. Tapi sabalikna keur jelema nu ngahina, keur ngahinakeun dirina. Tuh lalajuan buah buruk, nu buruk tong dipetik, nu buruk tong diala, nu buruk tong ditaekan. Keur naon ibu kacapek-capek neangan buah buruk di dahar ge moal? Nu buruk mangke ge Pak rag-rag sorangan. Bapak dihina, diledek, dicaci, kacapek-capek kudu ngalawan, kudu pasea-pasea, kudu ka kantor polisi, kudu ka RW, riweuh macul dia di loba kaganggu. Tingali ku ibu buah buruk rag-rag sorangan. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, antep engke ge eureun. Aduh, cek ibu teh iraha eureuna geus nyarieun huntu. Moal bisa ngomongkeun deui. Nya teh cenah geus nyeri huntu geus eta mah ka puskesmas tuluy cager, tuluy ngomongkeun deui ibu. Heueuh, sing sabar, engke ge eureun. Geus paeh. Ngan di dieu Allah bertindak, kami moal ngahampura dosa manusia, samemeh eta manusia silih hampura papada manusia. Matak dosa geuleuh ka batur, rujit ka batur, cuak ka batur, can minta hampura punten, salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, naha can aya panghampura ti sesama jeung manusia. Weh. Sugan we ku ceramah kieu nu sok ngomongkeun batur teh adeureun. Da hirup mah teu apal Pak, awak bapa ngareneng awak hate mah wallahu alam, awak ibu ngareneng awak hate mah wallahu alam. Matak lautan jero bisa diteleuman, hate deet manusia mah jadi kobet. Ayeuna ibu ngareneng nah ngareneng jeung hatena wallahu alam. Gua bubar teh deui ngomongkeun deukeut jeung si eta ku bau kelekna yai. Teu nyaho. Ayeuna ibu lalajo kuring ngupingkeun kuring ungeuk-ungekan buah hate mah keun roweco teu apa. Ieu nenenggerhana teh teu nyaho Pak. Ngan tong hayang apal ka jelema nu ngewaeun ka urang, tong hayang apal ka jelema nu ngehina ka urang, bisi kapancing jadi emosi, akhirna gelut. Geus gelut mah nu meunang di bangkol, nu eleh ngarengkol, tah nu alus mah nu ngelehan. Bener ya? Pamajikan baeud, ieu bapa nu kudu loba ngelehan, antep we. Hayangan 2 tahun mah keun cenah manyun dituluykeun antep. Mun pamajikan baeud bapa nu kudu ngelehan,
da eueuh pamajikan nu salah kunaon ibu baeud salaki kurang merah rasiko. Bapak-bapak juga rada molotot kunaon ibu baeud salaki kurang merah rasiko. Mah gera nyangu mana bapak beasna heueuh narek keusi. Mah gera masak mana pasakeunana heunteu aya narek batu. Matak lalaki mengakal ngarah pamajikan ngakeul, lalaki ngarah pamajikan ngari. Magra masak tak pasakeunana, magra dandan tak alatna, magra balanya yeuh duitna, magra di baju tah artos keur meuli bajuna, magra nyangu yeuh beasna jongjon teu ka kuping Mbak. Jadi kunaon ibu baeud aya kakurangan. Matak lalaki mah lamun lalaki nu alus hatena bareng jeung Allah tara pernah hayang neungeul, tara pernah hayang ngahoak, tara pernah hayang nyentak anu jadi pamajikan. Nu aya ngadon mikir aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang. Geura toong padaringan geus eueuh beasan, geura toong lipstik geus dicokelan ku bilik, geura toong wedak geus dekok tengahna. Sampeurkeun pamajikan keur baeud caklan leungeunna hampura bapak tiba heula nepi ka ayeuna can bisa nyugemakeun nu jadi pamajikan aya ieu teh acis 2 juta keur mama keur baeud dibere duit langsung nangkep lain ka tadi cager harita keneh. Matak lalaki nu alus nu ngakal teangan lalaki ku ibu apaan ieu teh hayang boga budak soleh heuh engke asupna mah ka ditu da ceramah teh. Teangan ku ibu lalaki anu merhatikeun dunya imah pageuh baju weuteuh daar seubeuh kongkorong boga geulang aya raos ka kuping. Lain atuh da eta nyebutkeun raosna bari kadarieu nempel teh. Tapi tenang kayak urang kitukeun. Tenang Pak. Imah pageuh baju weuteuh daar seubeuh kongkorong boga geulang aya raos. Kan baik. Tenan naon so. Sing sugemah heula ayeuna. Tapi ibu ge ulah poho teangan lalaki nu merhatikeun akhirat. Di dunia babarengan jeung pamajikan, di dunia babarengan jeung salaki ku cinta, di akhirat babarengan jeung salaki ku agama. Maka teangan lalaki nu merhatikeun agama deuk mere contoh kanu jadi anak sabab anak soleh teh gumantung inung bapana jadi saksi, inung bapa jadi contoh, anak sebagai saksi. Mah gerana tepan subuh sujud syukur boga salaki kitu teh sujud syukur. Mah tong ngabaca soe kana TV gera magrib sujud syukur. Mah geus magrib teh wiridan atuh wiridan sujud syukur. Teangan lalaki nu bawel merhatikeun akhirat teangan. Aya eueuh lalaki nu kitu. Maka jeung Allah tah. Maka jeung Allah ieu atuh. Cobian engke ku bapa. Mah kadenge peuting cek ceramahna gerhana geus salat subuh acan yakin ieu bakal kieu fanatik sia mah hirup teh lain fanatik pan bapa teh hayang bareng di akhirat engke lol magrib tong baca suwe kana TV komo kana HP kono Facebookan magrib yakin urang mah ieu Pak bakal ngamuk ka bapa sia mah riweuh hirup teh kumaha aing we atuh. Tah kagok keur ngonten. Heeh da bener. Keur tarawih ge genep poe kuat cepret-cepret dipoto jeung mukan anyar. Alhamdulillah tarawih ke-6 lancar. Ka-7 ka-8 eueuh status si horeng eureun tarawihanana. Teangan lalaki lain sakadar merhatikeun dunya, tapi teangan lalaki nu merhatikeun nepi ka alam akhirat. Sabab anak hayang soleh teh kudu aya contoh ti inung bapa, anak sebagai saksi. Jadi saksi anak kahartos jadi saksi otak teangannya lalai gitu bapaeun Pak mun pamajikan keur sare subuh bapak rek digawe ka kebon di malin kebon meureun laut ka kebon berarti sarua bapak rek ka kebon pamajikan keur sare sangu eueuh cai eueuh amak teu amak sok ajakan batur sok. Dadah dede bisi bade arwih cek bapak kos nu gelo ustad ini tah balik lain kos nu gelo Pak ngarah ngeusan jadi geus-ngeusan mah pan tinggal dahar sok beli bade arwih sok karek saurang Pak
Bapak pamajikan sare sangu eueuh cai eueuh amek teu oke amek cenah Bu siap ku amek bapak nah pamajikan jug hudang ku amek bapak nah sangu jug asak ku amek bapak nah cai jug nyampak nah atuh amek nya cekuringnya disebut hamba Allah tegas ngagicel dalamun hamba Allah malain kitu mikir buah-buah pamajikan teh aya nu karasa kadar eta sangu jeung cai eueuh warung tatangga ge muka tinggal meuli urang 10 nog asin 10 ngarebek beuteung teu kudu ngamuk ka pamajikan datang ka kebon ditanya ku babaturan nah euy mane muruku sunu pamajikan euy teu nyangu acan teu ngahargaan ka pamimpinna ningang babaturan jadi setan ganti pamajikan kitu ancur rumah tangga lantaran omongan si itu coba lamun hirup jadi hamba Allah lain hamba nafsu meuli nog asin 10 meuli urang 10 datang ke kebon ditanya ku babaturan dahar geus tadi di warung euy teu mukakeun rahasia rumah tangga datang ka imah pamajikan bakal nanya bapak aya tadi sarapan heula jawab ku bapak punten kedah nama da salaki teh tuang teh sareng pamajikan ngan ku sabab mamah tadi keur kulem sangu teu aya cai teu aya bapak teh meser aqua hiji nog asin 2 uras 3 ibu jug nyegruk ceurik punten bapak abdi teh nuju hareeng jawab ku bapak kami nu salah kudu nama dahar teh ulah di luar duanana salah silih aku jadi balener teu ngalibatkeun omongan batu ta eta nu jeung Allah aya lalaki nu kitu make jeung Allah da iya deh lain arareueuh cenah Pak orang mah tiap deuk indit-inditan pamajikan sare sangu eueuh cai eueuh tarang ngamuk nah decan boga pamajikanna ge nah ibu bet kudu kitu ngan ibu ge ulah ngeunah-ngeunah teuing imah pageuh baju teu dar sebeu kongkorong boga gelang aya ibu ge kudu bisa ngahargaan kana kesang salaki ayeuna bagian cing atuh salaki balik ti kebon teh papageun lawang panto lain bebeja arisan tapi ternyata limaan ngariung tulina rangtung kakak jeung KTP dibikeun aku bersumpah dan berjanji lamun tina limaan hiji teu kabayar nu 4 kudu tanggung renteng mah nya arisan kitu tong sok nipu salaki ulah nepi ka salaki teu apaleun ibu boga hutang kanu bab nu kitu nu bayaran mah salaki tos sok jadi bibit rujit panyakit dan rumah tangga teh eta gede wadulna ibu tenang sakitu alus nangaran pamajikan mere contoh kalau jadi anak salaki rentang-rentang datang papageun lawang panto rengkuh bapak geuning sumpi nah sia teh mah jug seserian oh cicing heula bapak geuning sumping ceklan leungeunna tuluy suntangan suntangan cokot tekona bawa paculna bapana hihidan bagikan raja cokot cai anu tiiskeun bae tong make gula bikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapak cai teh cai we teh jeung gula-gula acan suruput ku salaki diinum ternyata jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon budi ibu ka salaki kajeun teh manis dibikeun pamajikan ngocobrot hayang nyeblok Pak dorengekeun ya dorengekeun ya geus dibere cai bapak bilih bade ibak tah ieu anuk ieu sabun ieu odol ieu sikat ulah nepi ka salaki deuk mani neneangan anuk Pak jangan deuk mani wae geus stres eta mah kumaha lamun paeh di jero ibu nu kudu siap siaga ieu anuk ieu sabun ieu odol ieu sikat anterkeun ka caina cicing tong ka seserian imeh anterkeun ka caina beres salaki mani papageun ku ibu ieu sarung ieu koko ieu kopeah bilih bapak teu acan tepan kebutkeun sajadahna bisa aya runtah dekul salaki salat bagikan raja ibu cicing di tukang geus salat kuliwat ibu ka hareup deuk naon nyuuh nalahunan salaki darenge pok omongkeun da ibu teh budak sakola pernah diajar bapana capelung seri putunuh geuning bapak teh melan isim abdi puputon kemang kedaton buah kolbu cengciman jiwa akang teh hormateun abdi dameun abdi tibareton pik anu can bisa yueuhkeun jadi salaki punten hampura sepuh ieu ceramah jero teuing direret tina beungeutna eueuh nu kitu eueuh tak komo belah ditu mah eueuh pisan nu aya ge salaki datang teh jugi meunang duit teh cek salaki teh cing atuh mah capek keneh lungsek keneh lain karena duit teu tobat-tobat wah da Senin setoran sia teh kadon burger
beres salat bapana bilih bade tuang urang nedak sasarangan tuang ka salaki mah nedak keur urang bapana bilih bade tuang urang nedak sasarangan bawa ka dapur ngan punten bapana ngan ukur aya kurupuk 3 siki cengek jalujur 11 siki tahu we hiji tempo huap salaki sarajan eueuh deungeun sagede peureuh plap plap nah mah kejeung ngeunah daharna nu matak ngeunah ka daharan lain deungeun sangu tapi ngeunah hate dingeunahkeun ku pamajikan. Kajian daging doma aya, daging ayam aya, sate aya, ngocobrot wae, sia mah usaha leutik aya barang lembok hayang daging. Wah, paham pura. Tibatan hayang hakan, hayang nanya kuno aya. Sing baraleg atuh hayang boga budak soleh teh urang nu kudu mere contoh ka anak, sabab anak sebagai saksi, inung bapa sebagai contoh. Hartos. Tong sok papaseaan hirup silih ajenan antara salaki jeung pamajikan. Naon sok make jeung kudu pasea marebutkeun naon. Kembalikan rumah tangga ibu teh ke semula ibarat keur bobogohan jatuh ti tajong kumaha ceuk salaki kamu sakit. Kumaha ceuk ibu iya nepi ka ditiupan bari teu getihan-getihan acan. Kula lebayna amit-amit. Cing ieu geus kolot kudu anger kitu ulah geus kolot jadi robah jatuh ti tajong nalo eta batu eta cokor atuh. Da cek aing mah jeung mimelu kanu hajat deui. Baheula keur bobogohan init kana motor butut beberek-bekan mogok dorong kuduaan coba ayeuna geus kolot kieu dibonceng ku motor butut ngadon ngagajelang dijejak motor ganti cek aing oge atuh lamun apel pan pabogoh ibu baheula mun apel aana hateu ngarokok dompet tinggalkeun wios we ceceh abi heula ayeuna geus karolot aana hateu ngarokok heuh nya duit eueuh oron bisu TBC. Berubah gening cinta teh Pak matak lamun cinta hanya di dunia itulah sesaat tapi cinta maka akhirat nepi ka anak turunan jadi saroleh itulah ngocor nepi ka alam akhirat urang maot didoakeun ku saha idza matabnu adama in qata'a amaluhum illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yutafa'u bihi aw waladun salihun nyengceun budak anu saleh ngadoakeun awak urang. Halah kuat ripuh kieu ceramah teh aing mah. Wah loba teuing itu inumun kuat aya opat mun diinum kabeh moal teu ngerebok dieu berarti atuh kuring teh dianggap jelema istimewa hiji tong loba teuing ya loba teuing moal ka inum darmu badir teh coba leuleut Pak kana di mah ieu we hireup dibawa ieu mah kerengke ngan piraku mawa cai wungkul atuh lalakon budak ampura budak bakal lahir alus lamun inung bapana cicing dina kaalusan umat bakal alus umat bakal rapi lamun ustadna rapi da umat mah kumaha nu ngajak aya NU aya Persis aya Muhammadiyah aya Jamaah Tabligh silahkan itu mah hanya organisasi hanya sebuah cara angka 10 cek ibu 5 tambah 5 10 7 tambah 3 10 genep tambah 4 10 8 tambah 1 10 8 tambah 2 berbeda cara tapi hasil tetap 10. Indonesia bisa merdeka lain karena orang Islam, lain karena orang Kristen, lain karena orang Hindu, lain karena orang Buddha. Tapi Indonesia merdeka lantaran ayat kitab ngaranna Suta Soma karangan Emputan Tular Bhinneka Tunggal Ika berbeda-beda tetapi satu dalam tujuan NKRI harga mati maka dicokot ku orang NU hubul waton minal iman. Aya geuning nyanyina nya. Tuh ku silih heuh kitu nyanyina teh. Hubul waton salah pokoknya hubul waton mina kitu lain dia poho deui nadana hubul ieu tah aya ansor budak ansor hubul waton minal iman teu nyaho nadana poho deui pokona mah kitu pokona mah Islam bakal maju Pak lamun silih ajenan aya NU aya Persis aya Muhammadiyah aya Jamaah Tabligh tong sok ngageunggeureun nu batur nu urang pigawe ya batur utek-utek geunggeureun Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ceuk saurang Waalaikumsalam warahmatullahi tanpa taala wabarakatuh kunaon ari si eta nu hiji subhanarabbiyal azim wa bihamdihi ceuk nu hiji subhanarabbiyal azim nu katilu nu kecekek subhanarabbiyal azim abdi mah tanpa wa bihamdihi
tong sok gitu matak naon lamun silih ajanan mun teu ditu takbir teu takbir teu ditu Islam tuluy perang nu ruksak lain Kristen nu ruksak lain Hindu nu ruksak lain Buddha lamun Islam jeung Islam perang nu ruksak Islam eta sorangan bersihkeun hate ulah sok hayang perang jeung umat Islam eta sorangan ruhamma'u bainahum umat Nabi Muhammad basilih pika cinta pikanya antara umat Nabi tah lamun ka kafir asyidda'u alal kufar tong sok tibalik ajeung kafir silih peluk ajeung umat Islam silih caci asal lieur kahartos oh nah atuh bangsa urang bet beda mun ibu hayang nu beda enteng nyata urang mah hayang ulem ustad ge anu jiga ojek online urang eta mah nyata urang mah hayang nu bari curhat mamah dedeh pan aya program TV mamah dan curhat dong iya dong teuing curhat teuing ngogoreng salaki mah soroge abi mah nya burutnya teu usaha kumacuk mamah dedeh datang ka kades nyeun BPJS sopak bebengok etana mamah dedeh mah bagian curhat mamah ngulem ceramahna hayang anu bari sholawatan Kiai Haji Salimul Apip mamah hayang nu make pil sapah ti Banten Kapungur aya Abuya Uci Turtusi mamah hayang anu ceramahna nerangkeun bab karuhun Abuya Muhyiddin ti Sumedang mamah hayang anu lentong Agim ti Geger Kalong. Saudara-saudara yang budiman, alhamdulillah AA bisa hadir di Jampang ya. Cicing tong ajak seuri hese ngarobah sora teh. Bagaimana ibu senang berjumpa AA? Ya ibu senang tapi AA yang kurang senang. Nah geus kalolot kieu. AA sadar ini bukan panggung AA tapi ini panggung AA Nana. Jadi AA mau pamit karunya kanu hajat kudu ngamplop kaduaan ari jatah saurangeun eta ge duka teuing AA ge mah lentau hayang nu ceramah teh pinter Quran jeung hadisna nahwu jeung sorofna bahkan ilmu tafsirna Al-Marogi jeung Ibnu Katsirna Ustad Adi Hidayat ti Banten mamah yang ulum ceramah nu bari nyanyi Oma Irama ti tasih dah Oma Irama mah dawana teh sambil bernyanyi alung nyanyi Oma daripada nyanyi nu ayeuna nah lanang nu ayeuna mah maka jeung aya lagu buka dikit jos bari nu ngalagu rok ponok boro-boro kuring bedak ngora abah ge meureun nya ayeuna ponok-ponok teh mah bari lagu buka dikit jos meureun ceuk abah naon nu dibuka naon nu ditojos ateuing bah maka jeung aya lagu pulang-pulang berbadan dua nya naonan si teh keneng di laut teh atuh maka jeung balik jadi kitu lagu ayeuna kuat kacau balau coba lagu rame-rame apa dakwah dengan nada hai manusia Allah penggemar hormati ibumu yang melahirkan ya mah musik sok pasea jeung salagi teh kitu terjadi tegeg sing atuh musik teh rada ngeunah teh teng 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 sing ngeunah darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya dialah manusia satu-satunya yang ada batasnya udah tanya penyanyi atuh Roma Irama dakwah aku turutan ku aki-aki orang NU biasana mah di masjid tah orang NU mah dakwah teh make nada mana bukti eta di masjid bareto eling umat muslimin muslimat hayu urang berjamaah salat subuh ayat meureun setengah genep maghrib Anapun dulur urang nu di mana di Persis, dulur urang nu di mana di Muhammadiyah, pantara kikituan, keun bae batur tara urang osok, tong pasea pupujian jeung henteu dan nyeun masjid teh butuh eusi, lain haban pasea pupujian jeung henteu ngeusian hatara. Kahartos ieu teh. Matak naon lamun hirup silih ajeunna ngeunah meureun. Bener. Maka nada ieu genah. Pan di urang takbiran kitu, sok geus percaya.
di Arab alus dari Arab 20 juta bapak DKM tadi gaji ku pemerintah pan di urang mah saeun daek takbiran gitu komando waktu ini Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilah napas ponok itu panjang keneh kumaha tuh etaha illallah aya etahan lole dulur urang temenang kayak gituan bina dolalah neraka lain bab neraka ponok napas baik kahayang masarua itu ge bukan bae lah butut-butut ge nu urang daripada alus nu batur keur keneh nu urang butut-butut ge nu urang daripada alus nu kita eta boga pamajikan ge butut-butut ge nu bapak daripada laju artis nu batur geus keur yeuh eta pedah batur mah goyang depan, goyang kiri, goyang belakang. Kan bae pamajikan udah jegebog jauh ge keureuh we. Geus tong jero teuing bab kitu mah teu nyaho urang. Ibu mah pamali Ibu atuh naon mah kejeung ngingetan teuing. Ngan cita-cita ibu nalika nalika cita-cita ibu nalika boga budak. Jujur Pak, hayang boga budak soleh kan? Bener tuh Bu? Ibu bener hayang boga budak soleh. Pertanyakeun awak ibu geus encan. Beunah mah kejeung hayang. Jadi ibaratna teh ngajul bentang ku asiwu nyiduh ka langit da sidik balik deui kana awak sorangan hayang budak soleh ari urangna teu soleh mah ngajul bentang ku asiwu moal nepi-nepi contohan atuh lain riweuh bari budak teh nu pangriweuh-riweuhna ngungkut budak ieu teh kaum ibu-ibu 8 bulan 10 poe dikandung sepuh sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sakocek sang gudubrak ibu mulai ngadengkeun ceramah nepo bibir urang eta cenah ku capetangna cenah gitu nya oh atuh da ieu mah kieu we bibirna sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sakocek sang gudubrak ripuh ibu nganung teh ripuh nangkuban sosieun bitu nyangigir sosieun bahe nakarak sedikan eungap da teu eungap kumaha budak karek 4 bulan bebungok bapak geus ena lalangit heuh menerkeun kenteng ngurel sebel capek lungse pan ibu mah patuangan sakieu alusna pelenung 8 bulan borosot budak kadunya pan keur parawan matak ti gulusur kutu ti jali kesimeut ti sore cak-cak patuangan teh coba ini cak-cak teh wakteuna beuteung ibu ngajednog nah geus beberhilan kusaha ibu diruksak ku anak borosot budak kadunya pembukaan hiji, pembukaan 2, pembukaan 3 tongwa kaheuheujeunnan karek pembukaan hiji nepi ka 3 mah engke pembukaan 8 kakaraheujeunkeun punten bisa aya paraji di dieu ta eta elmuna teh pembukaan 8 komo geus pecah ketuban prot leuleueur datang sok ngaheujeun ge ieu mah pembukaan hiji kalah kabeak tanaga keneng bisa di aya anu karek anyar ngidam di bejaan teu kaluar wae tanaga beak bawa ka dokter ku salaki dipayang geblus indit ka rumah sakit titah puasa sampai jeput dokter nyokot gunting krak digunting nya ibu-ibu mah nalika nyebutkeun krak digunting kuat muring ka bulu punuk tempo bapak-bapak eueuh nu muring ka kieu we da teu ngararasakeun atuh geus digunting budak dibedol di jerona aya bali dilelepkeun leungeun dokter make alat bus dudut ujung balina nges didudut asupkeun deui alat pensteril pan ditanya bade hoyong turunan keneh abdi mah hoyong gaduh opat berarti sel telur ulah nepi ka ganggu bebeskeun deui alat pensteril kandungan nyeri na beak ti karep anak munan nya bo oh, tinggal bapak-bapak kalah culang kalah ka kieu ngawangkong jeung bapak nya kitu cicing bapak ge kudu nyaho nges balik keluar alat pensteril ka jero dokter nyokot jarum Pak asupkeun kana bola nu ngahiji jeung kulit ngarah teu didudutan dikaput aya 2 makhluk nu dibelaan ku ibu kunaon digunting melaan anak ngarah keluar kunaon dikaput melaan bapak toh otak gede mah lamun ngalahirkeun antap tong dikaput antap ka hayangnya ulah ieu Pak nu diruksak teh geuning kaum ibu-ibu tapi ku Allah mah hareupeun urang mah disebut lagi diruksak hareupeun Allah mah dimulyakeun nepi ka ku Allah diangkat derajatna 3 umaha inung kakara abuka inung 3 bapak hiji leres
Coba bapak dikaput aja digunting ongko dikaput ongko ditonyok dokternya ku bapak. Iya mah teu nonyok pak, enjoy. Nyeri ibu ngalahirkeun teh, nyeri buyang getih, raga ambil papisa jeung nyawa, maut pingareunana. Paingan Allah jrut turun hiji ayat, jrut turun hiji hadis. Nepi ka malaikat ngadoa, Gusti tolak salatna, tolak ibadahna, tolak sagala-galana, hancurkeun rumah tangga, biakeun harta banana. Naon eta? Lamun anak goreng patut ka inung bapana, hirup teuneut paeh tos ka anak teu akaran kalur teu sirungan, mun pentil teu jadi buah, lamun buah keuna ku buruk, akhirna teu kadahar hiji-hiji acan. Matak budak nu soleh adalah budak nu surti ngarti kana kahayang nu ngaran inung bapana, teu pernah nyempad, teu pernah ngahalangan. Imam Syafi'i berkata, teu meunang anjeun ngadebat sanajan ukur sebatas senal capitna. Halah. Nah tadi seseurian anu jarempe. Salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, ibadah ditolak. Lamun anak wani hohoak sesentak goreng patut ka inung bapana nyurucut cai panon inung murag kana pipi nyeri hate ku kalakuan anak punten eta anak di dunia bakal sangsara, di akhirat ngap-ngapan dina neraka. Ternyata nu ngasupkeun surga ka akhirat eueuh deui pintuna adalah dunya inung jeung bapa. Ternyata urang disiksa di dunia jeung di akhirat pintuna adalah inung jeung bapa. Ridallahu fi ridha walidain wa sutullahi fi sutil walidain. Ridho Allah gumantung ridho inung bapa, murka Allah gumantung murkana inung bapa. Aduh. Ya bener. Budak soleh mah teu kudu jauh-jauh teuing bahasan, alus ka kolot we. Selesai hirup. Matak doa anu paling mustajab teh doa inung, doa bapa, matak anu tara minta doa ka batur. Sieun kudu mayar. Tadi kira ka mana cenah maneh ka Jampang cing teh. Ieu Jampang Tengah, Jampang Surade. Oh, Jampang Kulon. Surade mah itunya. Surade mah itu Haji Emi. Ah ya sobat di dieu. Oh ieu mah Jampang Tengah. Tah abdi karek ka dieu, karek apal. Ka dieu mah jauh nih nya. Oh, bae ah. Jadi urang mah tadi teh mikiran ceramah, mikiran hayang geubat balik ya, Pak. Ngan untung Pak Babin Mas, Babin sasigah dijemput cenah ku abdi. Lamun tadi dijemput rek balik deui urang mah. Oh ieu mah Jampang. Tapi Jampang Kulon, tapi Jawa Barat kan Oh, Bapak aing. Oh, kamari Persib nu kompoy. Oh, di mana kompoina? Oh, Bapak aing, Persib nu aing, ari ibu nu saha? Milu kompoy, urang ge sarua milu. Doa Jawa Barat resep atuh. Kebagian. Tuh. Dek ka mana cenah maneh ka Jampang Tengah cing teh Pak. Rek naon jauh-jauh teh. Heuh da cita dasar geus aya nu ngulem, geus aya dina agenda nohonan kana janji, kudu tanggung jawab profesional. Heuh cenah ku Bapak didoakeun sing hasil. Bubar teh dia teh tong ka bubar engkenya bubar teh dia nu hajat dus ongkoh amplop ongkoh teh teh doa bapak urang ngan lamun nu hajat teh mere dus teh eta mah lain doa bapak urang nu teu dijabah nu hajat kurang siap eta ayo kamari cenah maneh ti mana Mawaranginang Tasik ayo Dodok ti Garut ayo Wajid Cililin ayeuna ti mana Jampang Tengah mawa naon duka teuing cing teh Pak kumaha engke we matak lamun teu babawaan teh aduh aing mah erah ku kolot matak mana nu hajatna ieu teh matak nu hajat wayahna lah cinta di abah yang naon atuh ho cenah sapuratina we mun ngaran nu hajat cinta cau odok wah cau ti Jampang Tengah moal teu galedek kitu tapunten nu leutik mah tong diasupkeun bisa majarkeun lain ti dieu cicing we seueur di Bandung jempe cing teh abah mah nya cing teh dus teh badag nya sahungkul heuh cenah jeung kolontong jeung rangina cing teh arek sate bah heuh komo dek 2 dek 3 20 enggak teh abdi uih teh ya karena jam 8 beurang sih salat subuh di soreang pun bapak mah tara kulem nunungguan anakna geus balik cenah jang maneh jeung cenah istirahat siap kotek tak kana mobil di mana tadi Jampang Tengah na teu mawa naon-naon aya abdi pan jelema jujur ka kolot paham pura diologe nu hajat teu mere deuk kitu pura mah Imam Syafi'i mengatakan ulah debat jeung nu ngaran kolot
sebatas hanya senal capit hal nu leutik wae ulah didebatkeun komo nu gede. Nah bet kitu eueuh deui inung nu ngandung bapa nu ngayoga moal aya na gerhana tanpa aya inung bapana, moal aya bapa tanpa aya inung bapana. Matak batur baung batur bedegong tong diomongkeun ku ibu inung nu nyerieun hate. Hartos matak budak nu soleh teh naon atuh? Budak nu hade ka inung. Ibu baheula keur leutik minta duit ka kolot-kolot teu mere kunaon? Ku teu boga. Kunaon ibu baheula keur leutik minta duit ka kolot-kolot teu mere kunaon? Ku teu boga. Pan ku teu bogana kolot, ibu mengancam ka kolot, panto dijebron, kaca dipepeuskeun, senal dibaledokeun, nyebutna bari ngajorok, inung teh nyaah. Ayeuna inung geus eueuh ruku badung rap kulumah katuruban teu beureum dosa eta can menta hampura, mangga emutan. Nah kolot teu nyurucut cai panonna, nah da teu ceurik, bener panonna teu ngaluarkeun cai panon, tapi batina ngomong ka pangeran, kaduhu ngalahirkeun manusia seperti kieu. Laut hampir deuk bahe, gunung hampir hayang bitu. Dunia hampir hayang hancur nalika anak kohoak kanu jadi inung bapana nepi ka nyeri kana jantungna di dinya dunia geus ngomong Gusti hancurkeun sakalian abdi. Matak taong ku Bapak gempa bumi di mana-mana, banjir terjadi, musibah di mana-mana, singkoceak di belah wetan, beledug di belah kidul. Kunaon geus loba anak wani hohoak ka inung bapana. Zaman urang-urang mah Pak kakolot ku curug geus sieun. Ngaji maneh keung kuno kieu ge. Coba budak ibu nu ayeuna pret. Nah hajang cicing ngome HP mu ngaji horea mah heukeun bae lah antep da Pak Ustad ge keur capeueut. Ngadon saruana. Gartos. Budak ibu titah ngaji hararese, titah ngomong wadah hararese, titah mani keur dirina hararese. Coba urang-urang ieu urang-urang jujur pangsieun-sieunna hirup urang baheula iwa teh ku inung, iwa teh ku bapa. Leres Pak. Mata kieu kahirupan urang teh nya saeutik rada berhasil, saeutik rada alus, saeutik rada sukses. Nu paling paur 20 tahun nu bakal datang budak ayeuna mani hohoak ka inung bapana teuing naon nu bakal kajadian. Ibu baheula keur leutik minta duit ka kolot-kolot teu mere kunaon ku teu boga. Ayeuna ibu geus boga duit hayang mere duit ka kolot ibu ceurik kunaon ceurik inungna geus eueuh rup ku padung rap ku lemah katuruban taneuh beureung moceat maret nyagat ngajerit marta langit ukur tutungul anu ngecentul di luhur gobu. Baheula mah ibu boga kasusah datang ka inung ku inung ragamang ditangkep nyai aya naon mamah abdi teu loba hutang juk jual sawah daripada maneh wirang. Ibu dek cerai jeung salaki nyai nah balik sosoranganan mah abdi teh pasiha jeung salaki keun isuk emak dek nepungan minantu ceurik hareupeun minantu eta inung urang nah bat kitu mung anakna awut-awutan rumah tanggana ragrag darajat inung ku diri urang ragrag darajat inung hareupeun minantu nu penting budak salamet repeh rapih dina rumah tanggana. Ayeuna kolot geus eueuh saha nu rek melaan awak urang bener ditempo di belah kulon rupku padung rap kulumah katuruban tanah beureum hanya sebatas urang nyaah nepi ka tahlil selesai padahal ulah nepi ka kitu tuluy doakeun sabab ternyata aya 3 nu diarep-arep ku jalma nu tos ngantunkeun hiji doa barudakna 2 pagawean nu dituluykeunana 3 meuli Quran meuli naon we tulisan atas nama inung jeung bapa urang anu tos teu aya naik darajat kolot di akhirat tuluy tumanya Gusti da abdi teh salat kadang-kadang masuk telat maca Quran kadang-kadang mah balelol pangaosan ge abdi teu pati nah darajat nepi ka luhur kumaha ceuk Allah tuh tempo di alam dunia aya anak anjeun nuluykeun hanca garapan anjeun dibejakeun ku Allah teh tuh anak anjeun keur sholawatan tuh anak anjeun keur berjanjian tuh anak anjeun keur hadrohan tuh anak anjeun keur ibadah tuh anak anjeun keur pangajian teu kabayang palamun ku Allah dibejakeun tuh anak anjeun keur ngariung di Bang Emo. Untung pada dimulia di mah ayeuna teh Bang Emo teh dibubarkeun. Atoh ibu lamun Bang Emo dibubarkeun. Heuh tapi bayar heula lain janji atoh. Ya hutang lah. Urang ada nyaho aku bersumpah dan berjanji tina 5an lawan hiji teu kabayar nu 4 keur tanggung renteng nahanana gerhana apal pernah ngeclok. Jadi budak nu saleh mah budak nu hade ka indung gerbangna sawarga teh aya di indung bapa mata pek pen tapi ka pen taridona indung bapa
tong nyarane kana harta mah bakal beak, tong nyarane kana jabatan mah bakal seep, tong nyarane kana pangkat mah bakal eueuh, tong nyarane ka salaki ge bakal maot, deuk nyarane mah ka Allah taala, da Allah mah langgeng abadi salalawasna. Dua ibu ciri nu soleh teh pamajikan alus ka salaki, tilu dulur akur jeung dulur, kaopat murid hade ka guru. Jadi aya opatnya cirina teh, hiji anak alus ka inung bapana, dua pamajikan alus ka salakina, tilu dulur akur jeung dulurna, opat murid hade jeung. Oke, abdi nanya, aya di dieu aya rutinan teu? Aya, saha nu mimpina? Saha? Aya di dieu. Bapak. Oh. Tah nu mere ilmu ka ibu teh lainna gerhana. Tah nu dipangkereut. Wakiru man tata'alamahu minhu, ulah kieu murid alus ka guru, ibu mah pan murid alus ka guru teh budak ka guru nanya, iya nu bener mah toh ulah ai ustad nu deukeut tara dihargaan, ai nu jauh bet dihargaan. Nah nagarhana mah jelema jauh lur tong pati dihargaan teuing, urang mah datang ka dieu hiji diulam dua dibayar Pak. Tah dek kehargaan mah ustad nu deukeut, matak nu disebut al mukarrom teh lainana gerhana. Saha ustad nu ngabimbing ibu, ustad nu ngabimbing budak ibu, ustad anu ibu gering didoakeun ku eta ustad, nalika ibu maot ditahlileun ku eta ustad. Ta eta ustad al mukarrom teh ustad ikhlas teh eta. Sok nana gerhana ulem ka dieu tong dibayar datang moal. Nepi ka geus rek angeusan anger kena suudon kieu, aing mah beuki doraka ieu jelema aduh. Ibu mending jiga nu tadi balik we. Suudon keneh aduh. Tah ustad ikhlas mah ieu mah cek guru kuring cek abah bisi mana hayang apal ustad nu ikhlas sing teh bah saha atuh abdi lain saha ustad anu di lembur nu ngadidik ibu-ibu jamaahna teh aya 10 aya 20 nu hiji hayang pipis leus eueuh si itu tuh namun jeung dadah segala riweuh teh unjung dadah sok wer hees mah hees we teh kudu dadah ka urang teh. Jadi anu kudu ku ibu dimulyakeun teh saha ustad nu deukeut, nu jauh mah teu kudu. Nah make jeung teu kudu heudak kuring datang ka dieu sok ibu maotna heudak urang datang da moal, ibu geringna heudak urang nempo da moal, ibu gering didoakeun kudu deukeut, ibu maot didoa ditahlilan kudu deket. Matak al mukarrom nu sajati tah ustad nu deket, ulah coba-coba nyebutkeun ustad kukut sedial sacing teh bunu ngaosna ustad kukut we kuat dianggap anak me ilmuna dicokot tapi jelemana diledek moal barokah ta ilmu saeutik-eutik acan kahartos eta kuring mah geus tong riweuh tong nyuguhan-nyuguhan acan ka urang teh kudu oh nyata matak entong ge da eueuh pan dieu tuh ke ya aduh ya teh kalah bantu ibu cicing lah tong perhatian teuing lah perhatian ibu mah keur salaki sok salaki batuk ieu cadu ka salaki mah kunaon Kang batuk cai kokod ku sorangan coba dumeh maneh ustad itulah kumaha urang we rek nginum heung teu kajeun atuh mun sok perhatian pisan hirupna teh cicing tong perhatian geus kolot tah lamun urang rada eudek opat abu cirina nu soleh teh anak alus ka indung bapa pamajikan alus ka dulur akur jeung murid hadeka mun ibu gaduh guru di dieu saha Pak Ustad nu aya di tempat mulyakeun anjeunna nya mulyakeun anjeunna lain ngamulyakeun ku barang bere ngamulyakeun teh minimal narima ilmu ku milampah ilmuna minimal jalmana teu digogoreng itu teh geus bentuk tina ngamulyakeun ulah coba-coba ngahinakeun tah nu sok dihina deui teh hansip padahal TNI jeung polisi memang kudu dihargaan pek ngan ulah poho hansip ge kudu apaan hansip teh kepanjang tanganan ti TNI ti polisi tah ieu nu sok ngahina bab hansip nyebut lagi tentara dora ketiinung sok ngaku padahal Pak Hansip waduh iwal abdi tak ustad nu hargaan Hansip siapa Hansip nah atuh teh make saragam hejo ulah ari TNI dihargaan ari polisi dihargaan ari Hansip teh padahal Hansip teh kepanjangan tanganan dari TNI dan polisi mun TNI di bagian luhur Polri gitu kan
mun bagian RT mah hancip matak sarua hormat ieu nyebut lagi tentara dulu kati indung tong sok kitu teuing ngewa hargaan da urang teh butuh ngeusan deui jam 11 capek Astagfirullahaladzim. Nada urang nu ceramananya kok urang melu ngatur ting. Ibu anawan urang dia tinggal balik coba urang mikiran 8 jam ke Bandung geus lieur atuh. Mana murah kalian nu sepitan teh. Bobo eukeun bae. Jeung bapana deh sare. Teu naon, tapi kade pohonnya nu tadinya. Sing sarehat lahir batin. Pak Ustadz, Pak Kiai, Pak Jengan sing berkah ilmuna, paranjang yuswana, sarta diberkahkeun ku Allah Ta'ala anak jeung turunanana sing soleh tur solihah. Ibu bapak nu hadir di tempat saminya sing parak milik dareget rezeki anggang balai jauh cocobi doakeun sim kuring oge ku ibu naon doana sing panjang yuswa sing parak milik deket rezeki sing sehat. Alhamdulillah urang teh silih doakeun sanajan urang teh anggang tapi urang silih doakeun sanajan tika anggangan tetep da urang mah aya ikatan darah Islam jadi urang teh lain sasaha ternyata urang teh dulur ti Nabi Adam alaihi salam. Ibu sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana paralun anu kasuhun meninggalin di pamrih hampura anu kateda luhur sahur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning endria lambana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang sinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka. Aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.